Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala sayyidana wa nabiyyana Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmatan lil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin amma ba'du. Fa ya ibadallah usikum wa iyyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Wa uzukum ala ta'atillah wa ta'ati rasulihi la'allakum tuflihun. Dinamidangat ulang sebayana sejak taklim takdir karena maulidna junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di samping siangan jam biasa. Jadi rutinan ayeuna di sarandekeun karena maulidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu mana urang sadayana parantos maklum parantos terang tentang keagungan maulidna Rasul. Lain rasulna ya, karek maulidna. Maulidna geus memiliki sesuatu yang sakitu hebatna, apalagi rasulna. Karek lahirna saja sudah memiliki sesuatu yang istimewa. Kuhasak itu urang sadayana sejak tasyakur bin nikmah, mensyukuri atas nikmat Allah Subhanahu wa taala yang dipaparinkeun ka sadaya khususna di paparinan Nabi anu agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngawali acara etang-etang pembukaan bika sadayana sejak maklum wire tangtos nongge sohibul hajat di dia yate di alpukahanana kuno ngayagen rutinan di dia anu alhamdulillah di kokocuan kumang pangresana mawaman oge bi haji mas anu alhamdulillah tadi geus mencit domba ting rek disuguhkeun ting maulana ya dan sehingga nama berangkut tadi sungguhku dan tujuan nabi sejilah taklim karena maulidna Rasulullah atau orang oge sakakian rengga albukahan ulang ijik rengga albukahan teh manena unggul orang oge ngilwe ngahal bukahan naon margina wanyu kakewe kasangke kabangga karena karena keagungan Rasulullah diijikan sarang jami-jami loka cepretan barokahna junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin alhamdulillah rahimakumullah dina muludan ayeuna urang motivasian urang urang niatan urang sejak ngabuar jeung ngabolehkeun posisi kaimanan urang. Tina judul lagi jika nu jauh terus imannya. Nah, ya orang judulan ya ta. Jadi ku maulid ieu teh rek sejak ngabolehkeun posisi kaimanan.
Nah, makanya diboleger-boleger segala nu jadi harapan gede, mugi-mugi sing bisa ngaroncatkeun kaimanan urang, sing bisa ngaroncatkeun katakwaan urang, mugi Gusti Anu Maha Suci. Eta intina. Naon sababna sarukia urang dongengkeun heula saeutik berartinya? Sim kuring galuh emutan jelema teh dina kaimananana tingkat-tingkat sakumaha dibagikeun ku para ulama urang sok diaji tentang tingkat-tingkatna kaimanan. Hari nu pangluhur-luhurna kaimanan tangtos oge imanna junjungan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tah supaya neteng tarajeng nincak hamalan keur urang sadaya urang papayeula tina pidau Gusti Nu Maha Suci nu kungsi urang diaji anu teh inget kene teh geus poho deui. Tain poho kene ting cangkung si kabaca bahwa Allah subhanahu wa ta'ala adawukin kiri a'udhu billahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim innal ladhina ya'udhuna aswatahum inda rasulillah ulaikal ladzina imtahannallahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun 'adzim. Surat Al-Qur'an, surat Qur'an itu Qur'an naon cenah teh urang babaheula memeh ngabahas eta ieu teh rek mengukuhkan kalimat ini mengukuhkan tentang jami-jami nuaya dina darajat alladina amanu. Tabal balia urang sebutkeun heula urang maca dina surat Al-Baqarah dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin disifatanana alladzina yu'minuna bil ghaibi jalma-jalma anu yu'minuna bil ghaibi. Nah, eta mah kecapna yu'minuna ari ayat nu tadi dibaca mah kaitanana jeung alladzina amanu. Nah, naon maksudna? Jadi jelema teh aya anu yu'minuna, aya anu amanu. Tong, nama ge dibeda-beda sagala bongan, kalimatna ge beda. Duanana teh dawuhan Gusti eta teh. Atau kumaha eta teh bukakeun, urang bukakeun diajar ngabukakeun. Ya, kieu. Ari kecap yu'minuna eta teh piamodore alias nuduhkeun kana eukeur atawa bakal. Jelema teh ku Gusti Nu Maha Suci dititah kudu iman kana gaib. Jelema nu iman kana gaib teh adalah anu takwa. Tuh. Yu'minuna bil ghaib. Kumaha ya? Tingali. Ari masalah gaib itu sesuatu anu urang can kajangkau. Tereste. Gaib itu sesuatu anu membutuhkan tahapan untuk ngajangkau. Urang selama ini iman ayana akhirat. Tapi urang can bisa nyaksi karena disebut akhirat. Begitu lin. Iman karena ayana nikmat kubur.
tapi orang can bisa nyaksi karena iman kubur. Orang iman karena ayana azab kubur, karena siksa kubur. Tapi orang can bisa nyaksi karena siksa kubur. Iya teh nu kieu ngaranana gaib. Nu disebutkeun gaib teh ma goba anil uyun wa kana muhassalan fil qulub, sesuatu yang hilang dari pandangan akan tetapi bisa dikejar dengan perasaan dan keyakinan, bisa kap hati ku hate. Jadi si horeng orang teu bisa ngawujudkeun jeung nyaksi alias musyahadah karena hal itu kecuali dengan tahapan-tahapan. Maka bahasana yu'minuna alladzina yu'minuna bil ghaib, jelema-jelema anu eukeur jeung bakal. Kita kan artinya ngimankeun kana gaib ngandung hati bisa nerekel sampai kana musyahadah dengan menyaksikan apa itu gaib. Jadi artinya yu'minuna mah aya proses. Arita. Ari alladzina amanu sami, sabenerna mah teh aya proses ngantina kalimatna alladzina amanu ngandung hati jelema-jelema anu geus iman. Naon cenah? Alladzina amanu teh anu geus iman, tina kecap geus nuduhkeun kana bahwa eta teh nyata. Artinya teh. Jadi nu tadi mah masih dalam proses tapi ieu mah geus nyata. Disebutna nu geus nyata teh alladzina amanu, nu geus nyata iman. Tinggal tina kecap iman, tina kecap iman naoge ieu teh aya tahapan-tahapan. Loh, ieu rek ngajudulan nerangkeun judul ya, nerangkeun judul ya. Lain ceramah ieu mah nerangkeun judul riungan urang ayeuna ieu nya. Nerangkeun judul kade bisi dianggap ceramah panke para mubalig ngayeuna nuju di uleman anu sanes, insyaallah sakedap deui engke cing tarorojol ka dieu. Mun biasa wae diurang mah morfin. Insyaallah sararuping insyaallah. Kieu sakali deui. Ya nya. Ngon bae teh. Tina kecap iman lamun dihartikeun iman secara saguluturna basa sok dihartikeunana teh percaya, kitu lin. Nya. Tapi lamun dihartian secara segat bentuk kata iman teh tina amana yu'minu. Imanan. Itu teh mun tadi hartina ngimankeun. Naon cenah? Nah, cek abdi iman jeung ngimankeun beda hartina. Bener teu? Satuju teu kira-kira? Iman jeung ngimankeun beda hartina. Loh, nama ke beda. Ari iman mah hartina percaya. Kitu dina basa Sunda mah jadina teh. Lamun ngimankeun dina basa Sunda ya hartina teh ngestokeun. Nu percaya jeung nu ngestokeun ceuk urang sarua teu? Beda kan? Tah seseorang bisa ngestokeun naon sabab make bisa ngestokeun? Karena si eta geus aya iman, geus aya percaya. Oh, jadi percaya mah atuh langkah awal keur ngabuktikeunana ngaranana ngestokeun kitu. Tah lamun dihartian secara harfiah sabenerna mah alladzina yu'minuna jeung alladzina amanu eta teh hartina teh ngimankeun alias ngestokeun. Sim kuring kantos naroskeun masalah ieu terus memang sangat tersentuh ketika bahasa kieu apa tokmol bahasana kieu. Hari sakadar iman mae nu disebutkeun harti percaya, setan ge sarua percaya ka Allah. Malahan setan leuwih tiheula percaya ka saha? Ka Allah.
Percaya ke Nabi, percaya setan. Percaya. Nah, itu kening make kufur, make disebut kufur apa percaya, gitu kan? Maka jawaban anak percaya ngante ngestokeun. Lanjut ah. Apaleun si setan apaleun kana ayana surga, ayana neraka, kana gaib apaleun da memang manehna anak teh makhluk gaib sebenarnya. Nya. Apaleun ka Allah, percaya ka Allah cuman teu ngestokeun alias teu ngimankeun. Maka manehanna dikat ku Allah, diusir, dicap we al-mal'un adalah makhluk yang terkutuk. Nepikeun ka kudu ditaudan. Minasyaitonirrajim. Cenah kitu lihat. Kudu taudan minasyaitonirrajim ti setan nu dirajam. Bahasa umum terkutuk gitu. Eta naon sabab lain teu percaya setan teh tapi teu ngestokeun. Kitu bahasa Sunda mah aya percaya aya ngestokeun beda. Ngestokeun mah artina ngabuktikeun kapercayaan. Jelas? Jelas. Tah di antara pembuktian nu ngestokeun ka Allah Subhanahu wa taala ngabuktikeun kana kapercayaanana teh adalah didaukeun ku Gusti di antara sifatna mana tuh alladzina yahudduna aswatahum inda rasulillah. Mungkin kamake taukid memehna teh bahasana kieu. Innal ladzina yahudduna aswatahum inda rasulillah. Sanyanyana make sanyanyana jelema-jelema anu ngalaunkeun ngalonkeun rintih titi rintih teu wani jojor wokan ngalaunkeun kana sora-sorana engda rasulillah munggu anu dicaket rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulaikal ladzina imtahannallahu qulubahum littaqwa adalah mereka itu jelema-jelema anu hate-hatena diuji ku Allah sina taqwa. Tah keun heulanan ayeuna ngabejer biasanna nu eta ieu sallallahu nu balik ka anu tadi jelema teh aya anu percaya aya anu ngestokeun urang muterkeun heula nu eta hayang nyaho ka nyahoanana urang posisina di mana. Nah urang teh percaya atawa urang teh ngestokeun ya. Jadi ulah nuding batur imah nuding urang dami ya ngaji keur urang ya teh keur urang teh nyebut keur ente lain keur sare rea. Nah saona sabya abdi sakapeung mah so gegebegan hirup teh. Lalu nu jadi gegebegan urang teh bener iman teu ka Gusti Allah teh. Nah kumaha ari ragu-ragu dina iman geus sidik eta teh asyak fina iman mang-mang dina iman kufur. Jadi napan kitu? Lamun mang-mang hukum salam. Mun mang-mang dina kaimanan awas eta teh naon cenah? Kufur. Hartina iman mah kudu gemleng teu meunang naon. Temenang aya karagu-raguan. Lamun aya we ragu-ragu berarti encan iman. Kitu hartina. Teh. Ayeuna bongan kudu balik deui. Bahasa amanu pangna disebutkeun nyata-nyata ngimankeun ka Gusti Allah. Ieu nyata-nyata ngimankeun pedah ceuk santri arifil madimah eta teh medahkeun kana tahakku sesuatu anu nyata.
Jadi innal ladzina amanu mimitina teh penuh dikuruna teh ya ayyuhal ladzina amanu gitu. Wahai jelma-jelma anu ngahimankeun nu ngares tokeun. Taena urang buktikeun heula nu percaya model kumaha meureun kitu nya anu ngestokeun model kumaha. Ngarah deket pemahaman sama normal mah teh dicontohan moal daekeun arti. Kelas urang mah kudu aya wae naon. Conto kitu ka mencit-mencit ento ge kudu dicontohan heula ku ajengan, geus contohan ku ajengan pantungna rata wis sarera ajengan geus teu payu deui mencit ento. Tepol teh mencit loba contohan heula ku ajengan geus sekat nyahuan ku sarerea ah tungtungna teu kudu nitah deui ka saha ajengan ka olok-olok kulit. Apaan kitu lin? Jadi kudu aya wae naon ye. Contoh ah keun bae. Tak iya masalahna. Ari sakadar percaya cek tadi setan genaon percaya hiji mangsa isuk-isuk ngilu ngaji poe Senin sangaos Senin teh dan teh salat duha urang cicing teu salat duha cicing cek apa teh engko boga dalil tapi cicing wae. Kela ya nanya ya teh iman atau ngimankeun sigah-sigah bobot teu ngimankeun percaya mah percaya tapi hare-hare berarti sigah nu naon ha. Oh jadi atuh kieu nu percaya mah hanya sekedar teori saja bisa gitu kan tapi anu ngimankeun butuh pembuktian gitu artinya aya naon ye aya bukti nu jadi masalah kahirupan urang sapopoe kabeh mukmin jelema iman itu kontrakna teh jeung Gusti Nu Maha Suci sautak saeutik teh kudu lillah kudu naon cenah lillah karena Allah serba karena Allah nu disebutkan karena Allah teh lain lil dunya lain lil duit lain lil jabatan lain lil kahirupan ayeuna lain lil sebutan dan lula lilil lain tulalal tulilil gitu kan jadi nu disebutkan iman jelema anu iman mah dia itu tahu tapi urusan prak-prakan kuma sorangan. Kedai, eta nu iman, anu percaya maksudna. Nu percaya teh karena aturan teh apal ya teh ti Gusti Nu Maha Suci. Tapi begitu prak lain kumaha Gusti kumaha sorangan. Nah, tapi anu ngestokeun mah begitu. Anon manehna nyaho yen eta teh adalah ti Allah oge prak-prakan moal kumaha urang. Contoh. Mun urang sedekah. Cik, rek nanya, ari sedekah piwarangan nafsu urang atawa piwarangan Allah? Jawabna cing tari. Piwarangan saha? Bener. Nyeta pangnarada lalauna teh ngajawabna urang teu nyaho teh piwarangan saha kitu teh. Kacau teh ya. Ari kahadean, kahadean itulah. Kahadean itu adalah sadayana ge dipiwarang ku agama, hartosna dipiwarang ku Gusti Allah. Begitu urang barang bere kasih A kasih B, cik, urang rek nanya. Aya arep-arep geuneun urang ti manehanan ti nu dibere eta teh ya? Daya ari tibatur itu tong dijawab sabayana dina naon dina hate ente jadi jangan dijawab abdi ge moal ngajawab kana hate sorangan moal aya jawaban abdi ge aya dina hate sorangan sarua lamun urang barang bere ka si A ka si B itu teh sababaraha alternatif anu ngabungkeulukna dina hati urang dua alternatif lamun teu sum'ah riya gitu lihat piceun duanana sum'ahna dipiceun riana dipiceun sebab ieu teh ieu piwarangan Allah lamun piwarangan Allah oh mantong sok mikir-mikir nu salian saha
Allah. Berarti ya teh eueuh deui, ah karena Allah we. Lebihkeun ka akhirna. Ah ieu mah aya lamun aya implik-implikan salian di Allah masih keneh tanda tanya. Heh, ari dibere mah isukan we si eta teh bageur ka aing teh. Sok aya nu kitu. Ari dibere mah sugane bageur ka aing teh. Awas, eta lain lillah tapi lil bageur ka aing. Wa kullu lil bageur ka aing bahwa dunyaun. Jadi lamun karena makhluk berarti naon teh? Dun dunya, lain berarti. Gitu. Kurang karasa mun urang mere udud, Haji Maman mere ududna 2 bungkus kurang ya. Nama kemarena 2 bungkus sebab rumah sa tarang ngaji. Jadi merena sugana ari disogok mah jempet tong diomongkeun, ku aing diomongkeun. Mere komisi. Nah, aduh, punten ya banyak. Ieu mah da lah, ieu mah ngobrol lah ngobrol. Kan ieu keur nyaritakeun heula judul ieu riungan ye. Ngobrolan nyaritakeun heula judul ieu riungan. Rek dina muludan lainna teh kita ingin tahu posisi kaimanan urang di mana gitu kan. Lain hartina urang rek olo-olo atawa hayang ngabolekerkeun non sebutna teh moretekeun dianteh sorangan lain. Tapi ini faktorna nu diharapkeun tadi, cek tadi sugan-sugan bisa rada naon atuh meningkatkan kualitas nu aya dina hate urang. Sabab geuningan sok loba karasa abdi mah ieu, abdi ieu mah duka ari jamaah masigana mah moal pati beda. Nah, mun salat salat hajat jeung salat subuh khususna beda. Sama salat duha aja. Sama bener teh. Nah, make beda. Sebab ieu mah aya ka implik-implikan ka deuleu ieu mah duitna kitu kan. Hari itu mah teu ka deuleu tah. Ieu palebah dia ieu teh. Ieu teh di mana ieu teh ieu teh? Ka asupna teh ieu teh percaya atawa ngestokeun ieu? Kitu meureun. Ieu teh nu mana ieu? Wah, ngankeun bae tong di jero anting, ngana eta mah sakadar. Saeus sok kapanggih. Abdi lamun mere kasih A kasih B sok aya deur ingat si eta teh kungsi dibere ku urang teh. Nah, tuluy we urang teh sok hayang nanyakeun si kana mane teh kungsi dibere ku aing geus euy umat we. Sok aya kitu. Eta teh ngabatalkeun hiji ngabatalkeun kana amal urang, kadua urang teh berarti lain amal. Urang teh hartina lain keur lain lilah teh kan. Keur jelema teh anu bikeun ka tungtungna teh diteteangan, bikeun ka akhirna teh kabayang. Kumaha teh kabayang nabung, nabung duit keur urang, ku urang ieu nabung ya, ngesidik nabung ditula di dinya teh maksudna ditabungkeun. Hayeuh we cengcelengan teh dikorowekan nambahan moal. Atuh ngadonaon beak. Nah, oh seperti itu. Kan itulah posisi. Tapi salah tidak. Teseutik riungan model muludan rajaban ya. Debongan karasa ieu mah karasa ku abdi. Lamun rajaban aya panggung jeung atawa muludan aya panggung jeung muludan eueuh panggung jol beda gebegna. Aya ngagebegna beda. Otak sakapeung mah sigah berharga keneh nu make tenda. Berharga keneh anu sagala aya di dinya. Sigah nu urang muludan biasa sabobe eueuh hargaan. Lah, nah make dibeda-beda dan nu diagungkeun ge saha ieu teh? Kangjeng Nabi. Ari urusan ngagungkeun Kangjeng Nabi kumaha teu cara ngagungkeun bupati. Lamun erek ngondang bupati tidak make satpol PP di jalan moal dianggap. Neh. Ngagung rasul mah teu kitu, ngondang rasul mah teu kitu. Tinggal kieu disesuaikeun jeung kayaan. Jawe ubarna teh ku abdi sok dilanya balik kieu. Lamun urang erek ya urang ya kelas urang panjelma teh kelas-kelas. Aya model kelas urang mah tuh da bogas 50.000 teh sataun sakali. Ari kelas itu mah sanumpang bungharna sa Indonesia. Nu boga pulau na loba teh.
rek ngagungkeun Kanjeng Nabi boga pulau 50 siki bea pulau hiji rongkah urang ngagungkeun ka Kanjeng Nabi boga duit ngan 50.000-na ngan sakitu-kituna urang teh ngagungkeun ka Kanjeng Nabi ku duit 50.000 cik cek urang gede mana urang muludan 50.000 jeung itu muludan 10 beak lagi gede mana gede keneh nu 50.000 sebenarnya mah nah sebab nu 50.000 mah yeuh ngan sakitu-kituna bobogaanna neh tuluy kumanehna dikorbankeun kabeh ari itu mah sanajan ngorbankeun 10 teu kabeh karti teu saya balahan anu sangsara mah ieu boga duit 500.000 teh teteh 50 tahun sakali 5 tahun sakali geus ganti presiden kakara boga deui. Bener teh ngarenghap heula teh lamun aya nu nagih teh rengham tah ari anu loba mah leungit mobil hiji mah tah eueuh naonna teh aya naonna kitu jadi si hore pengorbananna nu penting mah da urang teh ngahormat ka Kanjeng Nabi ari pek teh judulna mah ngahormat ka Kanjeng Nabi sagabeung mah sok hayang we kumaha ceuk mustami kumaha euy kadengena ceuk anu sugan we aya nu resepeun ka urang sugan we engke teh anu ngondang deui ka urang teh tah eta lamun abdi kitu kapangih ku sarerea buru-buru tewak sintreuk bletak tong ngomong heula ditukageun bletak kitu tuluy nepikeun ka dipikir heula engke ngaji nerangkeun naon yeuh euy hah kena rangkeun naon yeuh nu kira-kira resep keur sarerea cik eta ceuk urang eta lillah atawa lil makhluk karana Allah atawa karana makhluk karana makhluk kenehnya karana makhluk keneh nepikeun ka direka-reka ka aing ngomongkeun naon yeuh nyang keteteng pikir oh cara ngomongna teh kudu kieu ngarah naon ngarah batu resepeun ari pek teh tina dawah teh cari simpati. Lalubana mah cari simpati, ieu mah abdi lain batur lain. Abdi lalubana teh matak beulenyang daek we diorang ka ditu ka dioge. Naon sauna? Ngah ngarah aya nu resepeun matak tuli live streaming sakalian. Ngarah naon ye? Oh. Ngarah loba nu naon ye? Nu ngalaiki. Awas. Ari tina ngaji teh inget cekolot. Ngaji teh ye lain neangan simpati ku bahasaina mah kitu. Lain neangan simpati tapi neangan solusi kitu ku bahasaina mah. Naon hartina? Ngaji teh ye hayang harti lain hayang diikuti. Ngerti teu? Ari urang ngaji teh ye nepikeun ka eueuh mustamina teh tulus aya ngaji. Wah, kamarana yeuh nu ngaji eueuh mah tulus. Nah, kitu ye. Pikir bulak balik dina make pakaian contoh ya dina make pakaian rek ngaji rek saujratna atawa rek beda jawabanana ya rupa-rupa meureunanya ku abdi diboleker-boleker ari ngaji teh hartina mempelajari ilmu. Ari ilmu teh perkara anu mulia anu diagungkeun ku Allah. Tuluy atuh meureun make pakaian teh kudu nu terhormat sejak ngagungkeun ilmu. Nya, mimiti mah kitu, make jas, make jubah, make sorban, naon rek ngagungkeun ilmu, geus dipake ngingkik kaluar lain. Aing disebut ajengan gubarudak. Ta. Ongko rek ngagungkeun saya. Ilmu rek ngahormat ilmu tapi jadina hayang dihormat nah itu tibaliknya tibalik kumaha ieu nah itu sesuatu anu jadi PR keur urang keur sarerea memang kitu PR dah geuningan buktina keur dihareup urang teu apa eta kataji jolwe kataji jadi inget eta bab adab-adaban ka Kangjeng Nabi. Palingan eta aya dina Quran aya hiji surat eta mah sigana teh khusus we nyarios geung
kumaha peta urang dipayuneun junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Omat ti mempe awalna keneh jol bahasana kieu, he jalma nu iman euy, nu geus tokeun euy, keur nu geus tokeun mah omat ulah culang. Baina yadayillahi wa rasulih, payuneun Allah sareng payuneun Rasul, omat ulah culang. Bahasa orang mah kitu lin. Naon culangung teh teu ada sok hayang miheulaan wae. Gusti can dadawu urang beletak miheulaan sok kitu lin. Lamun keur dipapatahan ku kolotea mah teu kaum kolot rek ngomong miheulaan naon? Ngomong culang. Taena kurang ngerasakeun bade ka mana Kang? Bade muludan. Nu dihormat sa dina muludan. Kanjeng Nabi, urang sumping ka dieu, teu kurang nu tadi ya culangung teu kira-kiranya. Masyaallah nya, kebetong dijawab ieu mah keur nyaritakeun eta. Jadi atuh posisi teh di mana ieu? Taya diharapkan sugan kabuka. Tah ibabdi pasian gambaran saeutik ka dituna ya bahasa nu Quran tadi dibaca. Innal ladzina yaghudduna aswatahum baina rasul ingda rasulillah, kieu dongengna baheula sahabat sahabat maklum di permulaan-permulaan Islam, Rasul nuju aya di kamar ieu galecok jelema ngaganggu ka Kangjeng Nabi, dugikeun ka muncul suanten-suanten anu matak ngaganggu ka Kangjeng Nabi, bijil sora anu teu sopan. Lungsur pan ayat, ya ayyuhalladzina amanu, matak bahasana amanu, lain yu'minu, lain yu'minuna, henu geus ngancik iman dina hatena, kitu hartina. Nugus ngestokeun, nya nugus ngestokeun teh kitu, kitu artina. Nugus ngestokeun ka Allah, geus ngestokeun ka Rasul, omat ulah culangung payuneun Allah, ulah culangung payuneun Rasulullah. Nah, samaon sababna ieu. Lamun culangung apan ente teh geus ngimankeun, geus ngestokeun, manya urang nyaho eta teh kudu dihormati tapi urang naon? Culangung pan ka kolot teh urang teh kudu adab. Nyaho eta teh kolot manya sia terek diidah. Kareta. Tuh itu opaingan. Jawab we kitu bahasana. Di antara culangung naon? Eta ongkoh ngaku mangeran ka Allah ari nyembah ka ditu ka dieu. Tuh ah make nyembah ka ditu ka dieu, nyembah ka Allah mah bener, nyembah lahiriahna ngan hate cus cesus ka mana deui. Tingkatanana ka ditu, matak paingan iman teh tahap tahap. Wah, aya tahap-tahap cenah aya 5 tingkatanana. Timiti iman taklid, tuluy iman ilmu, tuluy iman iyan, tuluy iman hak, tuluy iman hakikat. Tah ting iman nu mana urang mah ting ka asup deui ting teu. Ya, masya Allah. Kan itu nah, innal ladzina yaghudduna aswatahum 'inda Rasulillah, nu bisa ngawengku letah di payuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing adab, mata kade jenengan Kangjeng Nabi teh tong dicacampa. Mun manggil oge tong wantun ku langsung nona. Jenenganana make tilam sayyidina, make tilam sayyidul mursalin, make tilam asroful makhlukin, make tilam selalu make tilam. No sababna ieu bisi hafal ulaiikal ladzina tahanallahu qulubahum litaqwa, eta jelema anu hatena keur diservis ku Allah sina taqwa. Jadi hatena nu diuji-uji teh diservis teu kurang pa. Hate urang teh apanan rusak, naon sababna mobil nage kudu turun mesin urang mah. Ayeuna erek kana tol, mah kajabaning rek ka Jawa. Mobil-mobil tahun 70. Mesin oge tara dirawat, kira-kira kumaha? Ha. Rawat heula ngarah naon? Tah bisi aya apa ari urang ngaku kuring geus takwa. Cirina kuring mah osok ngayakeun pangajian. Kuring mah geus takwa, cirina kuring mah sok barang bere ka batur. Kuring mah geus cicing dina kahadean, cirina kuring mah osok
Gitu oso gitu ya, ayo kuring mati urun salam malahan kuring mati urun itu ini wah dan sebagainya awas kade itu hati perlu diservis non sebabnya kareku diomongkan anak bungkul kengges diucutkan ya tete hartina alhamdulillah abdi mah getol malam mingguan guru sud eta teh ting 10 bau ting 20 bau eta nu kaluar alhamdulillah ayeuna mah ngaji teh kuring mah teu kudu ini tuain imah oge bisa ayeuna mah nosana aya nu mandu guru sud atuh eueuh kabeh kitu tempo terek dipasangkeun mesin geus bea kuloak geus dijual kaluar atuh kumaha eueuh kabeh palebah dieu Gusti Nu Maha Suci na kieu teh teuingnya kudu kumaha atuh wallahu a'lam kumaha ieu ceuk ieu jadi aya sebenarnya mah aya resepna diantarana sopanlah dibayunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta adalah servis hate eta teh naon cenah servis hate jadi naon sabab urang kudu minum muludan bisi boga anggapan kieu atuh ari kitu mah da geuningan anger we sok aya karanana ka sasama rek ngayakeun rajabal rek ngayakeun muludan teh anggese kitu mah entong rek ngayakeun hajatan anu gede teh da sok aya we aya kasebutna ku babaturan atawa ku saha ku sia ku sibe atuh kitu mah geus we entong kade nu ruksak lain body naon cenah nu ruksak lain body ieu kan kalasorina kan jelas kalasori nu mahal ya anu teu maju cuman eta wungkul mangpet selang bensin ngan sakitu nu diomean mana tong diomean pantona tong dirak-rak kap motorna tong dirak-rak bodina nu dirak-rak naon itu nu diomekeun eta saeutik pirage toel gitu. Jadi atuh kumaha sing gede sing alus dagungan alhamdulillah urang muludan geus osok rajaban osok pangajian osok rutinan teu eureun pan kitu lin alhamdulillah ieu urang bodina mah geus sae kantun naon ya nah bisi aya anu kotor dina karburator dina injection coba ayeuna mah parapna ganti entong ku Pertalite wae make naon ye pertama ngarah naon ngarah lancar jadi bisa dijudulan riungan ayeuna riungan pertama gitu mugi-muginya mugi-mugi jadi ya naon atau lain ulah muludanana lain ulah ngayakeun acarana justru salah bahaya tapi maksud dan tujuan serta sikap nu aya dina hate urang eta aya karat saeutik dina selang bahan bakar kumaha tah lamun rek dihaplas barang nu dijero hese carilah formula nu bisa non ngabersihan di jerona ti antara formula ieu teh tanamkeun hiji entong sakadar percaya tong sakadar iman kitulah ku basa urang mah tapi tuluykeun sing nepi ka jadi nges to ke ngi man keun dan sabeda iman jeung imankeun jelas dua ciri nu imankeun itu adalah ya diantarana sopan santun adab tata krama payuneun Allah payuneun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kitu ya teh mudah-mudahan we sing jadi ubar keur urang sarerea tah kitu cenah sab ya teh adalah keur diimtihan hate urang usaha kalo sina naon sina takwa supaya nyerpet deui geus kitu kumaha lahum ajrun lahum
non cena maghfiratu wa ajrun alim. Kerno gitu menang pangampurati Allah oge menang ganjaran anu pohara. Mudah-mudahan sarerea sing tiasanya oge khususna doakeun abdi teu bisa wae ya teh tak ngahajang ngondang sanes genah mun geus aya nu mamatahan teh ayeuna eueuh nu mamatahan sabna nu wani mamatahan abdi kolot teu weh atuh da weh teu kitu guru gitu kan urang lagi ngaji ka guru heuda atuh da saliwat-saliwat ya da anger we urang teh kudu ngapoe eueuh deui silih koreksi mah jeung babaturan eh babaturan malam minggu babaturan malam Kemis diurang di atas. Sok naon ya urang saling bukakeun. Mudah-mudahan ari direreang ku sarerea. Sok sanajan ieu teh sabenerna mah asa jauh teuing nya, tapi keun bae. Hitung-hitung jadi motivasi keur urang sadayana komo lamun nepikeun ka jadi bisa. Alhamdulillahirabbil alamin. Kitu cenah. Mudah-mudahan sing aya dina katak wah. Tah kalau salajengna para dulur sadaya deui macan ceramah karek naon cek tadi ge? Pembukaan. Hobol-hobol mung teuing pembukaan teh apan ngadaguan ajengan. Ayeuna mah ajengan parantos suping. Mudah-mudahan nah ayeuna urang muludan muludan insyaallah susunan acara tartibna insyaallah panginten aya nama tausiah lah ke hadiah atos tadi ke tausiah teras panginten maos maulid oke terakhir ke merhaba nya kalau sanajengna aya pembukaan disimpuring sakitu lah. Moga-moga aya guna sareng manfaatna urang sanggadeun lain nama ka pangarsana ajengan Agusti Palih Kidul. Mangga assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.